Assalamualaikum teman-teman, wilujeng enjing. Alhamdulillah, papendak deui sareng Ibu di kelas 2. Kumaha rerencangan sadaya, daramang? Mudah-mudahan rerencangan sadaya sarehat. Amin. Dinten ayeuna urang bade diajar hirup rukun sauyunan. Nah, belajar hirup sauyunanna digambarkeun dina pupuh. Di sini ada pupuh. Ibu akan membacakan dan teman-teman dengarkan ya. Utamana jalma kudu rea batur. Keur silih tulungan, silih titipkeun nya diri. Nu diakal lantaran ti pada jalma. Urang kabeh kudu sauyunan rukun jeung batur sakelas, ulah sok pahiri-hiri, tong pasea salawasna babarengan. Di sini ada pertanyaan, naon anu disebut pupuh? Apa yang disebut pupuh? Teman-teman ada yang tahu nggak pupuh itu apa? Pupuh nyaeta puisi lama dalam bahasa Sunda. Pupuh anu bieu dibacakeun teh nyaeta pupuh pucung. Jadi pupuh yang tadi Ibu baca itu termasuk pupuh pucung. Pupuh itu kan banyak teman-teman macamnya. Nah, yang akan kita pelajari sekarang pupuh pucung. Teman-teman tahu pupuh pucung itu isinya tentang apa? Nah, di sini ada tiga. Pupuh pucung yang pertama isinya itu piwulang atau pelajaran. Yang kedua isinya tentang piwuruk atau nasihat. Dan yang ketiga tentang papatah atau peribahasa, ya, pepatah dalam kebaikan. Jadi, isi dari pepatah dari pupuh yang tadi Ibu baca yaitu sangkan urang hirup akur jeung batur, hirup sauyunan henteu pahiri-hiri. Jadi teman-teman, kita itu dengan teman, dengan orang lain, dengan sekeliling kita itu harus hidup dengan rukun. Tidak boleh apa teman? Tidak boleh berantem, tidak boleh bermusuh-musuhan ya. Pokoknya kita harus berbuat baik dengan orang di sekeliling kita. Di sini ada kosakatanya teman-teman. Nah, teman-teman nanti bisa baca ya. Ibu sudah kasih artinya. Nah, yang pertama maca digalantangkeun, di tema guyub pahiri-hiri rempug jukung sauyunan. Nah, ini kosakatanya teman-teman dari pupuh yang tadi Ibu baca. Dinten ayeuna, hari ini hanya materi ini yang bisa Ibu sampaikan. Mudah-mudahan teman-teman bisa memahaminya dan bisa mengamalkannya dalam sehari-hari ya. Terima kasih teman-teman. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.